15 abad ke belakang. Berarti setelah Kangjeng Nabi ini anggap saja bicaranya di depan sahabat. Setelah sahabat siapa? Tabi'in. Mestinya di dalam masa tabi'in ini udah terjadi. Apalagi di dalam masa kita. Berarti anggap sajalah kita udah waktunya nih, udah masanya nih, udah masuk pada kategori hadis tersebut. Nah, anggap berarti kita bicarakan zamanun, ini zaman sekarang, zaman now. Nah, kalau kita sudah sepakat bahwa yang terjadi zaman sekarang, apa yang akan terjadi di masa ini? Qalilun fuqaha'u. Akan sedikit sekali orang yang paham betul akan agama. Saeutik nu paham agama nu bener mah, nu bener paham agama bakal saeutik dina zaman ayeuna. Tapi wakasirun khutoba'uhu. Tapi malah justru lebih banyak keneh penceramah-penceramah daripada anu paham betul. Lain ngalarang ceramah, lain ngalarang dakwah, lain. Sambungkeun tah dina lain ngalarang ceramah, lain ngalarang dakwah, sambungkeun ceramah dan dakwah apakah berpahala atau tidak? Saeutik pertanyakeunana dibere pahala apa henteu orang-orang ceramah, baca hadis nu penting dina mutar hadis tingali la tu'jaruna bijam'il ilmi hatta ta'malu. Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberi pahala kepada kalian semua atas ilmu yang kalian kuasai, bijam'il ilmi. Atas ilmu yang kalian kuasai, Allah tidak memberi pahala atas ilmu tersebut. Hatta ta'malu, sebelum sehingga kalian terlebih dahulu melakukan beramal atas ilmu tersebut. Jadi lamun urang ngomongkeun ka batur, ceramah, dakwah, sebelum kita melaksanakan tidak ada pahalanya. Ngalarang ceramah lain. Ngalarang ceramah tuh. Ngalarang dakwah tuh. Tengah larang dakwah, tengah larang ceramah. Ini penyesuaian hadis masa akan datang di mana masa itu sangat sedikit orang yang paham betul agama, namun akan lebih banyak orang-orang yang naik mimbar atau khutbah. Pertanyaan anak, khutbah, ceramah, dakwah berpahala atau tidak? Tergantung yang disampaikannya itu benar apa tidak. Maksudnya benar apa tidak teh bukan sesuainya dengan hadis, lain sesuai jeung Quran, lain sesuai jeung kaul ulama, bukan. Andai kata da moal mungkin jelema ceramah lain keterangan ti nabi, lain keterangan ti ulama, lain ti Allah, moal mungkin kan? Andai kata benar apa yang diungkapkan oleh orang penceramah atau orang-orang dakwah itu, andai kata benar, dalilnya benar, hadisnya benar, nu ditanyakeun teh dibere pahala moal atas ceramahna, atas pemberian nasihatna. Nah, itu masih tanda tanya. Selama di situ hatta tak malu, sebab kata hadis di nada muhtar hadis, la tujaruna, kalian tidak akan mendapatkan pahala bijamil ilmi, dari semua ilmu yang kalian kuasai, yang kalian pelajari, sehingga sampai kalian sekalipun banyak bicara, banyak memberikan nasihat, banyak memberikan mauidhah, di khutbah-khutbah, di ceramah, di dakwah, loba ngomong ke nasihat, loba ngajak, tidak akan menjadi pahala. Selama hatta tak malu, sebelum kalian melakukan, menjalankan, beramal sebelum orang lain dilakukan oleh diri sendiri. Adapun mereka yang mustami, yang mendengar dari hasil ceramah kita, ya dia sendiri. Urang dibere mah moal. Contoh, misalkan salat, urang memberikan ceramah, salat sia. Di antara mustami yang jutaan mustami itu ada satu orang atau semuanya dia melakukan salat karena tahu dari ceramah kita dibere pahala moal. Arti teh aneh teh. Urang dibere pahala moal, naon sababna? Da urang teh salat. Nitah ka batur salat, urang salat dibere pahala moal, tina salat batur. Moal, naon sababna rek ngocor kumaha pahala salat batur ka urang, pan urang we media, pan urang we salatan. Kardi pahala itu kan bersih. Pahala ti Allah teh bersih. Kocoranana di anu bersih, wadahna kudu bersih. Katiris ditah puasa ka batur dilaksanakeun, urang teu ngalaksanakeun. Hayo we khutbah, hayo we ceramah, batur mangalaksanakeun tina omongan urang teu dibere pahala mah urang tina amal batur. Titah nutup orat ka batur, orat tutup, tong ngomong kasar, tong ngomong goreng, umpamana teh mah jangan berakhlak seperti ini seperti itu, dilakukan oleh mereka. Mungkin kata-katanya itu nancep di hati-hatina. Urang teu ngalaksanakeun, urang teu nutup orat, ngalarang ka batur, dibere pahala moal atas sikap perubahan batur tadina goreng kana baik, lalu kemudian batur menjalankan amal dari hasil ceramah kita dibere pahala moal. Hadisna mana? La tujaruna bijamil ilmi hatta tak malu. Kehadisan
Jadi saeutik nyengkongna di mana? San? Di mana? Hah? Di mana? Dina pengamalan. Ini bukan larangan, bukan fanatik terhadap orang-orang yang ada di mimbar, orang-orang ceramah, bukan. Ini menunjukkan di mana satu masa nanti kata hadis ini akan sedikit sekali yang betul paham. Artinya betul paham itu benar-benar ilmu ketika disampaikan dia telah melakukan gitu. Ilmu nu di mana ditebar, nu di mana diberikan terhadap orang lain, manehna geus lebih dahulu. Eta saeutik tinu kitu teh. Malah justru lolobana ngomong ka batur manehna encan. Nitah ka batur beureum manehna hideung. Nitah ka batur bodas manehna abu-abu. Nitah ka batur nutup orat manehna bobolekekan. Pantes saeutik meureunnan. Sementara orat itu kan pada umumnya orang-orang bodoh nu dipahamna orat itu keur awewe. Samaruna lalaki teh oratan. Sarua itu lalaki gaya oratan. Bahkan sebagian ulama mengatakan boro-boro orat dibujal ka handap tur ka luhur. Lalaki teu make kopean geus aya nyebutkeun pasek. Arek kumaha sia? Burada gal buru dugu daripada teu make kopean mending kena make laken sia di helm atuh teu boga mah. Kartos, nah ini bukan larangan, bukan cegahan, bukan. Justru ketika kita punya ilmu tebar, berikan terhadap orang lain, manfaatkan dengan catat. Kita dulu menjalankan, lalu kemudian berikan kepada orang lain. Kenapa? Sayang. Pirakude kan itu keuntungan. Ilmu nu dibikeun ka batur teh merupakan keuntungan. Ari urang dirugi-rugi, urang dicilakakeun, batur diuntung-untung, jelema naon gitu. Lem? Hah? Nasihat mau ido, adinu nasihat, agama itu nasihat. Urang memberikan nasihat ka batur, anggap nasihat urang teh ka batur keuntungan. Ari urang teu ngalaksanakeun, dibikeun kauntungan ka batur, urang nyilakakeun diri nu kitu jelema naon? Ari batur disalamatkeun, batur ditulungan, ai urang ngajaburkeun sorangan, jelema naon kitu? Tah berarti anu ceramah, anu dakwah, anu dina mimbar bicara anak nasihat baik, kudu kitu, kudu kieu, sementara dia tidak melakukan atau total sama sekali belum atau tidak tertarik terhadap kebaikan-kebaikan yang dia sampaikan, berarti orang apa itu? Gitu. Sok fanatik ngulahkeun, ngaharangkeun larangan? Tidak sepakat, tidak. Ya tidak. Ini bukan fanatik, ini bukan anti, ini bukan ngelarang, bukan. Setidaknya kalian jangan sampai memberikan nasihat kepada orang lain sementara kalian belum melakukan eta. Sebab naon rugina latu jaruna, moal dibere pahala ku Allah moal. Hatta tak malu gitu. Imodor ngomong fanatik, lain fanatik. Ka maneh lain ka batur, lain ulah. Pan urang ge osok meureunana ceramah meureunana. Justru urang oge sanggeus ceramah teh aduh aing. Jadi menambah kita itu agar supaya sadar. Diomongkeun ka batur aing can balik ti dieu mah aing arekah tuh gitu sedikit-sedikit terus. Lain kitu mah ayo diomongkeun ka batur kitu-kitu ari urang masih kene jelema naon. Nguntungkeun batur ngarugikeun urang kira-kira jelema naon kitu. Ka arti matakan setidakna andai kata kita diberi kepercayaan orang lain, titah nangtung, titah ceramah, tunggu. Pikirkeun heula, naon mereka disampaikan ka batur. Makanya ceramah-ceramah itu jangan terlepas dina ilmu-ilmu anu geus pernah urang dilaksanakeun. Ilmu tasawuf geus dibabarkeun, ilmu akhlak kumaha dibabarkeun, aya can tasawufan, can akhlakan. Bener gitu? Bener nu disampaikeunana. Ngan cuman sayang untuk kamu sendiri yang menyampaikan. Dah, jadi kebesaran dalam hadis ini adalah faktanya seperti itu. Sekali dibaca, wasayati mimba di jama' min ba'dikum jamanun qalilu fuqaha'u wa katsiru khutba'uhu. Dan hadis lainnya disandingkan dengan hadis la tu'jaruna bijam'il ilmi hatta ta malu. Ka arti wallahu a'lam.